Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. فقال تعالى في القرآن الكريم في آيات أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: haqqul muslimi ala muslimi khamsatun: raddus salami wa iyadul maridi wa itba'ul janajati wa ijabatud da'wati wa tasmiyatul 'atisi. Alhamdulillah, bersyukur ala ni'matillah, ala yanti saling mantena, kurang sadayana tiasa diri, umur-umur minna ya Allah, barakat. Anu insyaAllah, bakal mendatangkan makbirah, rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia, kurang sadayana, kemalaksana kini berkara, ngalengkah kedua sampean anak, keluar tibulina masing-masing, nejar kana yuk tempatan, sing direken ibadah Allah subhanahu wa ta'ala, ibadah anu bakal diterima kumandana salingkana 10 kahadean urang sadayana, 10 puluh dosa tina awak urang sadayana, nejar niat kahadiran kana pangawasan anu diwajibkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, nyatana talabul ilmi. Amin. Iwat keliman anu kesing kuring dipihormat turut tadi menyiapkan ku Allah subhanahu wa ta'ala dina sahayana sing kuring pada ngebahas kekabis dina masalah kiru kurang sadaya tuntunan naon tuntunan naon pak mau saurus Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu mengingatkan tetapi di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: hakul muslimi ala muslimi khamsatun. Ari hak muslim ka muslim teh nyatana 5 perkara. Urang muslim, muslim mah ka dia dirinya aya detak jantungan. Cek Ustaz, biaya haji hari kamari mah. Cirina urang datang ka dia berarti urang aya detak jantung. Dalam mengeus keureun detak jantung mah pasti makan ieu. Naon sababna? Lain ka ieu. Di datangan diurus ku batur anu boga detak jantung. Jadi hak muslim ka muslim teh kamari geus dibahas pangusaha rayatnya dina malam Rebo kamari ieu mah teraskeun. Sanes nyampunakeun atos dibahas kamari. Hak muslim ka muslim teh mah hiji nyatana raddus salam. Naon ari raddus salam teh? Ngajawab anu maca salam. Daerah papaliwat urang jeung sesama muslim, assalamualaikum, urang teh teu dijawab urang. Eta teh do dosa jempe. Urang teh lain teu hafal, lain teu hafal hartina teu. Lain teu bisa ngucapkeunana tapi hoream. Maka eta teh kuna dosa. Itu ngajawab salam. Boh dina dakwah, boh dina papaliwat, boh dina kahirupan urang sadayana. Jadi urang ciri-ciri Islam teh nyatana salam ka sasamana. Kana assalamualaikum. Naon artina teh? Dan assalamualaikum teh artinya keselamatan kerah kenang
disunatkan di mana-mana. Dulur urang ucapkan assalamualaikum, urang tambahan waalaikumsalam warahmatullah. Intinya kasalamatan ka anjeun karahmatan ka nyaha anjeun. Lamun aya nu ngucapkeun assalamualaikum warahmatullah, urang tambahan waalaikumsalam. Intinya waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa rahmatuhu wa maghfiratuhu. Jadi jawabanana wa maghfiratuhu di dinya teh mugia masihan pangampura Allah kan. Udah misalnya jadi ciri-ciri Islam teh nyatana hiji ngalaksanakeun kewajibanana. Kumana ciri Islam teh hiji? Cirina is esok sholat. Intinya dina pagawean kayurupana nyatana ngucapkeun sapalina salam. Eta nu kahiji hak muslim ka muslim saur Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Saat Abi Hurairah teh Abi Hurairah mah Abu artina bapak, Hurairah anakku. Aslina saha? Abu Hurairah aslina saha? Abdurrahman. Wa iyanatul maridi jeung kadua hakna muslim ka muslim teh salianti ngajawab salam nu kaduana nyatana ngalayan ka jamaah nuju dalem. Kata teh diwajibkan hak kepada muslim. Di mana-mana ayat tentang apura baraya apura menuju ke nama kurang ada repot ya saya di bumi gitunya. Walaupun kurang terbuka duit, walaupun kurang terbuka kemerana, datang bahasa naon kerengalaya naon marmina dakin nugeri malah itu masalah di beren duit ku dilayana oke nges atau nges asani aku gitu nya iyo mah malayan itu meren duit itu gitu nya tak kumahan perker nugeri katanya nugeri deh nyeri hati hari tunam dilaraan kan nugeri di guru doge mah nunggati lu hakna muslim ka muslim teh nyatana wa itba jana jati. Naon cenah wa itba jana jati teh nu katilu nganteurkeun mayit ka makam ka pakuburanna. Nu kaopat wa ijabatul da'wati jeung nu kaopat nyatana nyumponan undangan. Orang diundang kudu urang urang tetangga urang urang nyase sehat awakna eta mun tetangga urang kan berhajat wa tasmiyatul atisi jeung kalimana hak muslim ka muslim teh nyatana ngadumakeun ka jamaah bersin jelema sok bersin. Urang sebagai muslim sunat atau hak ke urang ngajawab dulur urang nyatana